Pipa transmisi Cisangkui Anyar milik perusahaan daerah air minum atau PDAM Tirta Wening bitu di desa Margahurip kecamatan Banjaran Kabupaten Bandung. Eta kejadian bituna pipa caite ngabalukarkeun leuwih ti 100.000 warga nu ngalanggan PDAM seseuteunan pacai bersih. Pipa diameter 850 mm, kaluan panjang 32 km anu ilaharna ngadistribusikeun cai ka Bandung Tebeh Wetan Tirta Kulon, bitu di Desa Margahurip, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung poe Minggu isuk-isuk. Eta pipa teh mentang timiti bak 2 Cikalong, tapi ka tempat pengolahan cai bersih di Leuweuk Badak Singa, Kota Bandung. Kukituna leuwih ti 100.000 warga anu ngalanggan seseuteun lebah nampak kiriman cai bersih. Direktur Utama PDAM Tirta Wening Sony Salimi ngebrehkeun, pihakna bakal ngaronjatkeun fungsi mangkirang pipah Bandung Tebeh Kaler keur ngadistribusikeun cai ka warga anu ngalanggan, sangkan tetep ngamalir sanajan jumlahna ngurangan. Atau pelanggan PDAM Tirta Wening Bandung, saya harap tidak sampai berhenti mengalir, tetapi jam aliran dan kuantitas air yang diperoleh ini menjadi berkurang. Pihak PDAM Tirta Wening boga target, prak-prakan ngomean eta pipah bocor teh bakal pungkas jero tilu tepi ka opat poe. Samalah eta pipah PDAM anu bitu teh ngalantarankeun macet panjang di Jalan Raya Banjaran, Pangalengan, Kabupaten Bandung. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.